Cong. Hei. Sugan teh. Aduh, aing murag di goblok. Jet ngoronan. Sia, leumpang teh meni teu nanya ka aing. Heuh, daek teh panek ulin tadi teh ketempo atuh da arek ulin ka ditu daek teh ah. HP aing rejet we tuh udah gara-gara maneh. Naon sakitu mah tuh, jamak. Daek teh, Cong. Heuh, daek naon? Cari pagawean euy. Eueuh, buka teh ge. Bantuan lah dewek ngabedug mah euy. Ya hayu lah. Tujuh, Bro. Heeh, ka arti mah ya. Wah, ini bayar 80.000 sok. Heeh, siap lah. Ngebedug mah nya, ngebedug mah nya. Heeh, tujuh, Bro. Heeh lah, hayu lah. Lepasan aing mah. Heeh. Tujuh lah. Ini bener ah. Ini suara sih barang euy. Nak main bedug gitu. Iya, Hei, ari mana keur naon? Keur ngabedug. Sama gua pagawean. Yang pan ini keur gawe. Ih, goblok ieu teh. Mana si Sarbacong teh nya euy lila peju teh tadi aing ngadaguan. Di, ka dieu. Naon? Ieu mah wah si Acong mah maneh leumpang teh meuni kos orai si mah kos Pantes tingali di dinya. Rek ka mana maneh? Arek ka dinya teh ka kebon. Ka kebon. Heeh. Oh, dege si Acong teh tangga bedug peju teh. Oh, ka dieu dieu deui. Ningalian teh maneh? Si Acong. Heeh. Tadi mah dasa di masjid. Di masjid. Heeh. Keur naon? Keur gigian emet di masjid teh bieu teh. Si tuan kumaha teh? Eta kana bedug gigituan tah. Astagfirullahaladzim, ku aing teh gawe peju teh kalah ngorek bedug. Teuing da cukup kurang ditanya teh tadi heuh. Majarkeun teh keur gawe cenah. Ku sampeurkeun ieu mah gering budak teh yakin eta mah ku aing. Awas ah. Yuk kolecir alus buatan bapak aing yeuh. Mana kemana? Aing, aing ka mana we lah? Wah, gering sugan jelema teh aing teu pira nanya ge. Can ngadahar obat teh mah jelema teh ih. Tolong tuh. Itu itu. Cong, ai sia ditah gawe. Heuh, pan tadi teh pan ditangga bedug beunang Lu maksud aing teh ngabedug ngabedug. Eh, sia teh pangaculkeun di kebon aing. Heuh, atuh ayeuna mah gawean teh itu na. Teu kudu lah ayeuna mah. Sia nu sing takolan ge tika subuh lah. Bener. Jong, kunaon? Ieu hama geus datang deui wae. Goblok sama ka Sohib teh nyebut hama. Aji lu kolecerna. Ya sangarana, Cong. Si Agus eta. Si Agus. Heeh. Wih, Ade teh udah 2 juta eta si Agus. si Agus yuk. Oh. Ya si Bentar 3 juta kemarin menambah ieu. Wah, Oh. aing Cong, aing buat perlu ka dieu teh. Naon? Minoan ngahotspot aing ngajual buyur euy geus salaeun. Ieu geus rek minta di hotspot lah. Hama ieu mah ieu sok kitu tah. Naon sandina? Kela tuh men. Kela tuh, lila sia mah. Buru tuh. Kela tuh men. Ieu aing penting pisan, Cong. Aing moal lila da ieu teh, Cong. Kela tuh men. Ya Allah, ku pelit-pelit aing sia teh ka aing teh. Eta sandina kela tuh men. Oh, eta. Oh, ngomong atuh teh tadi sia mah. Bebal teh. Ayo. Ayo. Nah, itu cuma hama kan geus ka di wae. Aing tuh Cong sama aing tibang yang di dieu sih meningkat kitu ulah. Aing kamari korek kurang eueuh leungit di leungit deui wae tah digantukeun aing ah. Loba cungur hama mah kitu arareueuh korek oge. Pan aing urang hungkul meureun nu ka dieu teh. Oh, saruana aing mah ah. Lamun kitu mah urang hungkul nu ka dieu kakara meureun. Mana keur naon dieu? Udut jeung udut kopina mah euy teh. Keur udut. Urang aya kopina bi teh dibawa ku euy. Heuh nyatakeun da kumaha deui nih. Hah? Hayang ngarokok mah ngomong we atuh kudu basa-basi kitu. Ah. Heuh tuh urang yang taroko hiji. Urang we. Tapi ade oge Cong ditingali-tingali eta korek. Tadinya. Heeh. Coba nginjem, coba. Atuh lah bari di bedol kitu biasa we atuh ah. Aran ge rek nginjem meureun ah. Bedol pinjem we. Jadi ampikeun meureun heuh. Heuh nyawa Iya meureun. Jadi engke lamun ngarokok teh kieu meureun heuh. Oh, atuh jadi pengen nginjem teh nginjem. Nginjem lah urang kedeung. Kitu. Jadi mah leungit. Acong majar nu keur viralnya heuh na TikTok. Oh, Heuh ngaran Agus euy asli. oh aya nu pirang. Aya teu apalnya? Teu. Agus naon wae gitu. Aya Agus ST, aya Agus Cabul, aya Agus Buntung, aya Agus ST, aya Agus Cabul, aya Agus Gila, Buntung. ayo we Agus, Agus tadi wae. Eh, emang eta nya Agus nu viral teh. Heueuh eta Eh, asli atuh matak ge coba login kana medsos teh imangan katinggalan zaman. Aduh kuataan menurut teh. Pasang atuh wifi ah. Engke urang ngawifi urang nempo ka ditu cobanya. Itu pokokna mah tong sampai katinggalan zaman. Heuh, coba ninggalin nya. Ulah atuh kudu eta mah. Engke urang foto lah nya. Kurangan tuh teh. Mah geus balik tuh tadi. Karena aya obrolan saeutik tadi teh. Di Google nya. Heeh. Urang tuh. Balik ke. Heuh, hege lah. Kanan engeta hiji deui urang keur di imah maksud teh. Nya, heuh, hege lah teh nya. Teu kaop aya hama mah geura beak ka dieu teh. Teu kaop ka dieu. Eh, kudu teh kudu aya hiji deui. Dasar curhat hama beak kudu ah. Kurang ke mana? Ah, geus pasti ka cukur hama ieu mah. Ah.